SD ngarenghi ka indungna mah beulikeun Android mah Android. Cek indung naon si Android? Android ngoboga inggih. HP-HP jeung belajar online HP. Akhirna kapaksa teu boga duit ka indungna meulikeun HP. HP yang bisa dipakai akses internet adalah HP Android. Android yang paling murah itu buatan Cina. Berarti orang Indonesia dijajah kene kutang korak. Sakitu Cina sipit matana bisa ngajajah. Aing memikiran kumalamun belok ieu sih. Betul apa tidak? Teu sadar Bu. Generasi kita dirusak oleh HP. Apa ibu bapak pikir eta HP tengah rusak? Rusak. Di negara pembuat HP, di Finlandia, mereka sudah punya perangkat undang-undang. Anak usia sekolah dilarang keras memegang HP karena pidana. Datang kalame hideung budak esing sekikian. Na'udzubillahi min. Coba Bu kula rek nanya, naon sih manfaat ibu meulikeun HP ka anak? Jauh manfaatan. Eueuh manfaatan. Ngikuti trendy, ngikuti zaman, tolol. Ya, dulur, dengekeun. Gara-gara anak urang dijejelan HP, justru itu merusak otak kiri kanan anak kita. Di Rumah Sakit Jiwa Bogor, 80% pasien Rumah Sakit Jiwa Bogor itu didominasi oleh anak-anak usia sekolah anu kecanduan game online. Gara-gara HP itu. Betul atau tidak? Justru gara-gara HP anak-anak kita kepekaan sosialnya hilang. Moal peduli ka batur moal. Buktikeun ku bapak, ulin ke stasiun, ulin ke terminal. Di terminal ada kursi tempat menunggu penumpang. Tina ujung kursi sampai kana ujung kursi eta jelema kabeh nguyek bae kieu. Bener tanda? Geus eueuh obrolan basa-basi jeung nu sabeulah. Ari kakak urang mana? Di lembur mana kah? Geus panen ta encan. Usim naon di lembur? Geus eueuh obrolan seperti itu. Semuanya sibuk ngomian HP. Kepekaan kita hilang. Contoh konkret, di jalan raya aya tabrakan. Aya korban jiwa ngagoler dina aspal. Lain di tulungan ku sia kalah di video. Pantol cek aing mah eta. Bener kan teu? Di lame hideung aya imah kahuruan, lain di lumareuman seuneu kalah di video kieu. Anu paling parah, bapak kolot keur sakarat. Di video ku incuna. La ilaha illallah. Bari diupdate kana status. Cek injuna, hey guys, bapak kolot lagi sekarat guys, ih tolong, kayaknya sebentar lagi game over guys, oh, bapak kolot sekarat yang dipujian kalau di video, na'udzubillah amin, iya gara-gara HP, makanya punten, ibu ya jadi motivasi ke orang lama hidung, punten, kula di keluarga paling galak ke anak, dina urusan HP, paling galak. Urang kolot kudu boga prinsip, ulah eleh ku anak. Ieu mah indung eleh ku anak, bapa eleh ku anak. Tolong. Ya, Bu, punten. Kula mah boga prinsip kieu ka anak. Daripada hirup anak ieu, mending kene anak kula gaptek. Lebih baik boga anak kampungan. Lebih baik boga anak teu wau kana HP, tapi di yaumil qiyamah anak bakal nulungan ka indung bapana. Betul. Aing mah kitu ka anak. Nu mantak anak kula mah kabeh eueuh nu wani nya ka HP. Jajal anak aya ka HP. Banting ku kain. Brak. Eueuh nu wani anak. Maka alhamdulillah tahadus bini. Anak saya yang pertama umur 14 tahun mampu menghafal Quran 30 juz selama 1 tahun 7 bulan Quran ditalar. Aing mah kitu ka anak. Sebab tileuleutnya can pernah nyekel HP. HP itu rusak. Lamun urang hayang ngabuktikeun HP itu bahaya. Eta HP simpel ku ibu di handap bantal. Sarean bantal, sapeuting bae. Apa yang terasa? Lieur. Kenapa? Karena ada kontak radiasi antara satelit melalui sel-sel otak kita karena jaringan HP. Lieur. Makanya kenapa di pom bensin gambar HP dicoret, cret cret. Radiasi. Akhirnya dibikin ke anak-anak, karena dia itu bentuk on cek aing.
naon bu. Makanya gara-gara belajar daring anak-anak orang dipaksa melihat. Satu. Yang kedua, ya kadang-kadang Satgas ngomong ke M yang kedua harus menggunakan masker. Mantak pura, ampura. Kula paling nek lamun ker ceramah ibu-ibu pakai masker. Nek kaina. Terus terang baik nih. Dan sababna kula teu bisa ngabedakeun mana nu geulis, mana nu monyong. Pan bingung kaina. Bener tah henteu? Eta pan hate goreng sangka, geulis tah monyong ibi kang ieu. Ya make masker bae. Sebab trauma kula mah teh terus terang bae. Pernah punya pengalaman buruk baheula. Baheula keur jaman mah santren kula pernah Badung. Pernah Badung kula ge emang ya. Ngeun kula mah Badungna baheula ikhlas ieu. Nu mantak jadi kiai. Mantak santri lamun hayang jadi kiai Badungna kudu ikhlas deh. Mana Badung kula baheula? Batur mah ngaji aing mah nonton layar tancep baheula. Nonton layar. Baheula musim layar tancep. Eta di layar tancep manggih awewe. Katempona geulis kukul eta bikang. Mana ciri geulisna? Ti samimiti panggih sampai ka bubar kieu. Cek aing yakin bikang geulis ieu kitukeun nya. Nutupan irung mah kieu bae. Biasa kenalan, beres kenalan panalaki mah kitu. Di mana semoga kahayang kahiji bikang, segala ilmu bakal dipakai. Semua jurus bakal dikeluarkan. Benar kan enggak? Jurus yang paling jitu untuk menaklukkan hati perempuan adalah dengan cara menjual jasa. Ngajual jasa. Traktir ke orang mang. Neng, bade baso. Gitu kita bikang. Waduh, gagal nih gitu kan ya. Ulah nyerah mah, tawaran lain. Lamun baso tadaikan tawaran lain. Neng, hoyong es. Gitu di bae. Waduh, nu panas embung. Nu tiis embung, tawaran nu sedang. Seprit-seprit neng, bade seprit. Gitu kan eh bae. Pan bingung kau orang neta. Ayana kulang ngomong. Neng, atu gerang ngomong burung. Hayang naon, mumpung lo bapak dagang. Ditraktir kuat tenang bae gitu kan. Ayang geboga duit menang nyolat kan gitu. Atau di mana di santri mah duitnya menang nyolatkan doang jamang ya. Tenang nih gitu kan ditraktir. Akhirnya ngomong ya tapi kan. Ayang sungah. Cik ay naon ya sungah. Sumpah teka arti. Untung ayah bapak turan anu arti. A cina si neng hoyong suuk. Cik ay jauh amat tina suuk anu sungah ya. Barang dibuka ya tatiung na horeng biwi na suing. La ilaha illallah. Ayin katiku haram cadah doang nih gitu kan. Sugan aing gulis di horeng nyingsat bibirna. Entah kula gagah usah sama masker ya, bisi suah doang yang menenang naon ya. M yang ketiga kata Satgas harus mencuci tangan. Keluar rumah cuci tangan, masuk rumah cuci tangan. Hantem dia kokobok ari nyatuh henteu. Yah, dengengkeun para santri. Jalma bodoh dina salat. Tenyaho rukun, tenyaho sunnah, tenyaho nu ngabatalkeun tita salat di imah masing-masing. Eueuh bedana model bikang dibere alat kosmetik tapi teu bisa makena. Aya lipen, aya sifat, aya wedak, ngeun teu bisa makena sana. Lipen dipake di halis. Sifat dipake di bibir. Wedak di kana buukeun. Endah mol danan kitu teh. Jadi dong bobongkong sekaing. Betul apa tidak? Jalma awam tita ibadah di imam masing-masing neksahan nu ngabener kena nah juga justru di dia salah nah dulu ketika wabah corona turun deketan Allah deketan ibarat orang diudaku anjing galak ulah lompat dia gak capek-capek ayah anjing galak sia lompat lompat ongkoh musruk ongkoh digegil ongkoh betul apa tidak? Lamun orang hayang salamet tina anjing galak kumacarana deketan nuboga anjing wauhan pemilik an lamun orang geus wau jeung pemilik anjing mang anjing sia galak aingna lu bener tuh kalau tetep aing anjing galak digerokan ku nuboga nurut tamuan ngegel mau ka urang iya corona teh galak teh corona galak budak leutik pae
aki-aki kejer. Mana terus terang bae karunya ka santri ye. Krisis moneter santri terus terang bae. Ngadenge di musala innalillahi geus hareun-hareun santri ye. Barang begitu datang mayitna di petian. Wow, gratis di bae. Urus santri urusanana ye. Ketinggal. Ulah di jauhan Allah. Makana pun menyikapi corona ieu ulah ku logika, moal nyampe. Ulahkeun urang masyarakat biasa, ahli di bidang kedokteran, ilmuwan di bidang kimia, sampai saat ini belum mampu menemukan obat yang bisa menyembuhkan corona. Betul. Karena make otak. Urang mah umat Islam dulur, pakai pendekatan tauhid. Pakai akidah. Ada ungkapan ulama Mesir yang bernama Syekh Muhammad Mitwali Asy-Syaromi, seorang mujadid abad ke-20, umur 9 tahun sudah hafal Quran. Bejakan ulah istilahna. Bejakan ulah. Bejakan bahasa Mesirna. Lanjut terjemahkan deui ka bahasa lama hideung. Loba amat kahayang urang deui. Nih. Kata Syekh Mitwali Asy-Syaromi ki ungkapanna. Tastarihu fi ta'irah wa la ta'rifu qa'idaha. Wa tastarihu fi safinah wa la ta'rifu qibtanaha. Anda merasa nyaman ketika duduk di atas kursi pesawat, padahal kita tidak mengenal siapa pilotnya. Urang ngerasa anteng ketika diuk dina kursi pesawat, padahal urang teu wau saha pilotna. Pernah urang lami hideung ketika naik pesawat, wau kana pilotna pernah? Teu. Sadak jeung si pilotna ieu cenah. Kunaon mah cenah aing moal naik kana pesawat eta cenah? Bisi disusukeun. Bisi ngusruk urang pesawatna. Kita tidak mengenal siapa pilotnya, tapi orang anteng di dalam pesawat, betul? Masya Allah. Ngenahun itu di dalam kursi pesawat. Kursinya empuk. Pelayana garel. Masya Allah. Pemuda itu pramugari uhnu monyong. Ih bener emang kebejaan. Siswa uh di dinyawa. Gulis kabeh. Itu telurnya pramugari ngancam. Di nalawang kene, nalawang pesawat sudah menebarkan senyum yang paling indah. Begitu datang, eta pramugari, selamat siang mas. Senyumnya indah. Geus nyaho kelemahan kula mangun hiji doang. Kula mah teu kaop nepa nu geulis seuri. Aju hayang mungkus bae teu kawawe eta. Begitu gek na pesawat, pan sok diumumkeun teh ku pilot. Para penumpang calon jemaah haji atau umroh harap kenakan sabuk pengaman. Karena pesawat sebentar lagi akan take off. Nah, aing mah pura-pura bego keur kitu mah. Pura-pura bego. Eta sabuk wae teu dipake. Cuek wae mah kieu bae. Pan ke dipariksa mang ku pramugari, bener teu? Begitu nempo kursi kula, sabuk can dipake. Cek pramugari, "Mas, tolong sabuknya pake, pesawat mau terbang." Apa jawaban saya? "Mohon maaf, Pak. Saya mah orang kampung. Enggak tahu pakenya, takut rusak." Pan ke dipakekeun ku si eta. Ala lumayan. Modus nu kitu mah. Lajeun kira-kira dorakat teh cenah teh haji atuh teu nyaho teh si eta neangkeun ye ka aing. Urang ngarasa nyaman diuk dina kursi pesawat padahal urang teu usaha pilotna. Hayang ibu ka Mekah hayang. Hayang ka Mekah. Geus daftar rancang. Rek sanu ngajak sih. Ngomong mah hayang ka Mekah daftar rencan. Mantak di dia urang salah. Urang mah ngahalakeun daftar ka Depag, ngahalakeun daftar ka bank. Betul. Padahal Mekah eta lain milik bank. Mekah itu bukan milik Depag. Gaduh saha Mekah, Bu? Gaduh saha? Gaduh Allah. Pertanyaannya, pernah tancan urang di daftar ka Allah? Pernah tancan? Oh, eta belawana siapa? Daftar heula ka Allah, heulakeun menta ka Allah. Ketika Allah sudah memanggil kita, syariat ti Allah, hakikat kumaha ceuk Allah, betul? Idza arada syai'an ayyakula lahu kun. Teu aya nu mustahil bagi Allah, betul? Ngandung hartos kieu. Lamun urang hayang digancangkeun nasib ka Mekah, ngadoa ka Allah. Bisa ngadoana? Can bisa, hayang bisa tante, rek diturutan, rek diamalkan,
Ayo turutan kami ini supaya kami akan sibuk ke Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma walwah jual sawah. Naon dia, naon salah aing? Cek nini aing mah bener-bener ngadengekeun cen. Ngadoa ka Allah, ya ngadona kieu Buya. Setiap beres salat 5 waktu urang ceurik ka Allah, ngadeuhus ka Allah. Ngadoana kieu, ya Allah, abdi nyuhunkeun ka anjeun Gusti, ulah waka di mawatan awak abdi ku anjeun, satungtung can dikersakeun zarah ka Baitullah, zarah ka makam Rasulullah. Kudu kitu. Sebab ketika Allah sudah memanggil kita, hakikat panggilan ti Allah ari syariat kumaha ceuk Allah. Ngandung hartos ieu urang lame hideung bisa bae ka Mekah atas izin Allah tanpa daftar ka Depag, tanpa naik pesawat bisa. Yang penting aya izin Allah, aya ridho Allah. Contoh. Ieu urang lame hideung keur ngeunah-ngeunah hees di lame hideung. Tiba-tiba datang angin puting beliung. Oh, umpama ieu mah umpama. Keur paparende salaki jeung pamajikan datang angin puting beliung. Hiber ti lame hideung. Ari murag di Mekah. Mustahil teu bagi Allah. Atuh henteu. Allah mah ngabogaan sifat fi'lu kulli mumkinin aw tar. Mungkin bae bagi Allah. Betul. Ragak di Mekah salaki jeung pamajikan anu keur hees teh. Begitu datang ka Mekah, nu pertama hudang pamajikanna. Salaki nama molor bae. Cek pamajikanna, bapana, geura hudang ieu hareng di Mekah ieu. Eta salakina hudang bari nyakar beungeut pamajikan. Ngimpi meureun diamah. Barang gigi sih kieu mah. Ih, jauh teu jalma ka Tararawab. Urang di mana ieu? Di Mekah ka di Mekah. Kumaha tadina? Kabawa ku angin. Angin naon? Puting beliung. Wasilah dibawa ku angin puting beliung bisa ka Mekah. Alhamdulillah. Ngeun lamun kajadian ieu bae, lamun kajadian yakin aing mah polisi Arab bingung geuni. Bingung sia. Batur matoap make kain ihram. Si eta mah make spray duaan. Atuh keur hees ieu. Wasilah dikirim ku angin bisa ibadah di Baitullah, bisa tawaf di Baitullah. Alhamdulillah. Ngeun eta pelebah rek balik, bingung geuni si eta mah. Atuh bisa ka Mekah bisa balik ka. Datang ke kloter Serang, hayang ilu ditempo daftarna eueuh ngaranna ditolak ku urang Serang. Lah cenah sugan urang Rangkas bae lagi cenah datang ke Rangkas lah. Datang ke kloter Rangkas juga ditolak oleh orang Rangkas sebab namanya tidak terdaftar. Tungtungna eta pamajikan ingsreuk ceurik di Mekah. Kumaha geus kieu ka urang bisa ke Mekah teh bisa balik. Mana inget ke anak eueuh nu ngurusan. Bebek eueuh nu maraban. Salakina sareuk meureun pamajikan ceurik bae. Dasar dia bikang bisa mewek malulu. Kumaha ka ieu cenah urang bisa balik di lame hideung ka? Heh, dengekeun. Pan ceuk kieu ge ieu Mekah ieu makom ijabah. Tempat diijabah doa ku Allah. Geus pokona make aing ngadoa dia nu ngaminan. Mohon ka. Ngadoa salakina dareupeun Ka'bah. Ceuk salakina, ya Allah. Ceuk pamajikanna amin. Encan aing ngadoana gengke. Alhamdulillah ya Allah. Wasilah dikirim ku angin puting beliung kami bisa ke Mekah jeung pamajikan Gusti. Ngeun wayahna Gusti, hayang balik ka lame hideung Gusti. Wayahna pangkirimkeun deui angin nu kamari Gusti. Dijabah ku Allah doana. Datang deui angin puting beliung ti Mekah. Hiber deui ti Mekah. Ari murak di Merak jauh teuing. Artina heulakeun ka Allah. Heulakeun minta ka Allah. Ari ngadoa ku bahasa urang geus endah bae teh, endah bae. Jabongan baheula teu masalah teh. Ngadoa pake bahasa Sunda endah. Betul apa tidak? Mun ulah doang urang kanekes. Ulah boga tatangga baduy teh. Kanekes disebutna. Beda sih teh ngadoana. Pan loba urang kanekes urang baduy nu Islam loba. Eta lamun di pagahan pan ku kiai, "Lot, pangeran urang mah ulakeun nu dicapun kulisan." Anu ngeretek tina hati ge Allah manyahuan. Ngadoa pang urang kanekes sudah nu heueuh. Ceuk urang kanekes, ya Allah. Ngarti meureun cenah. Geun sakit doang sateu ngadoana.
Terus ulah dibejakan hayang ihang itu, Allah menyahuan cen. Watas tarihu fi safina wala ta'rifu qibtana. Anu kedua, cek Syekh Mithu Wali Asy'ari, Anda merasa nyaman ketika duduk di atas kursi kapal laut padahal kita tidak mengenal siapa nahkodanya. Watas tarihu fi safina wala ta'rifu qibtana. Ibu bapa ngerasa anteng ketika diuk dina kursi bus padahal urang teu wae saha pilotna. Diajak jarah keliling di Serang, keliling Jawa. Diuk dina kursi bus, bisa hees dina kursi bus, padahal urang teu wae saha supirna. Betul. Pertanyaan urang dina penting ayeuna. Wa kaifa la tastarihu fid dunya wa anta ta'rifu mudabbiraha. Naon alasan umat Islam di Indonesia make jeung kudu sieun kasih corona? Naon alasan urang umat Islam hidup di dunia sieun miskin, sieun susah, sieun teu nyatu? Padahal kita sudah mengenal siapa yang mengatur kita di dunia. Saha anu ngatur urang? Allah. Anu ngadamel urang saha? Allah. Anu ngarizkian urang saha? Allah. Anu nurunkeun corona saha? Allah. Anu nyageurkeun corona saha? Atuh rek anu kudu sieun-sieun sia kasih corona. Sebab aya Allah. Maka menghadapi fitnah akhir zaman solusinya cuma satu, Bu. Naon solusina? Rapatkan kembali persatuan umat Islam. Ulah gara-gara beda partai urang patu jaiyah jeung masyarakat. Ulah gara-gara beda pilihan, beda calon kepala desa, urang pasea jeung masyarakat. Heh, atuh ngarugi-rugi dia. Gara-gara pilkada saliu masyarakat. Nauzubillah min. Atuh urang khaliwah-liwah teh enggak? Jadi hansip ge moal dia. Bener kan teu? Awas ya, dulur. Rapatkan kembali barisan umat Islam. Ulah dieureunan ta berjamaah, ulah dieureunan pangajian. Makanya ibu-ibu ya kudu punya peranan aktif. Lamun ibu boga kebenaran, salaki boga salaki kebenaran, goreng nasib sebul ngaji, jiwir celina. Jiwir teh. Omongan ta salaki. Heh, kumane? Hirup di lame hideung. Terumas. Ngaji mingguan teda. Bulanan seb. Atu kudumi janggeus kol kekebel-kebel masalah kita teh mikir cek salakin haah keng rek ngilu ngaji iraha setahun sekali ho iraha keng mundan ngilu ngaji ngus lumayan lagi setahun sekali alhamdulillah ngun cek salakin aing malamun ngaji rek terakhir bae leumpangna kunaon cenah bisa di haruan ku tatangga ngilu ngaji muludan lumpang terakhir setan. Karena terakhir teka bagian tempat diu. Kursi geus pinuh, terpal geus pinuh, teka bagian tempat diu. Diu di pojok itu. Deket kandang embe. Meluk beri kandang embe. Karena jalan tilok ngaji panteh. Kakar kege laju lelenggut mikikan. Lenggut, lenggut. Teu sadar horeng di jero kandang embe aya embe lalakina. Disangka ku embe ieu jalma ngajak gelut. Atau mundur melakina. Oh buladak be gelut setan. Batur mangadengkeun penceramah, ngadengkeun pengajian setan bak-bak jeung embe. Eta peci kuat pinuh ku teh embe. Tapi hebatna popelebah bagi berkat mah setan meunang teh setan meunang. Hebat setan nasibna bagus meunang berkat mah. Karena tilok pun meunang berkat. Cek salakina. Lah cen aing ngaji geus dong ho, geus perlu pecah geus ngaji nak. Berkat meunang aing baliklah balik. Eta kitulok menang berkat pan. Eta berkat dikodokan beku sieta sepanjang jalan. Maksud nak hayangnya ho iya posisi daging belah mana nyelapnya ya. Bisi datang ke imah rebutan berkat yang pamajikan. Meh namun ngasnya ho daging pan. Cek be aman pan urusan anak. Begitu datang ke imah. Di jauh kene ngasnya gini biar berkat. Assalamualaikum. Eta pamajikan anak kok. Kaget ayah. Bunga ayah. Bunga karena salaki balik di pengajian. Kaget ngeulis salaki peci pinuh ku tembe. Cek pamajikan ari kakak cenah ngaji kumah tadina ieu caritana kak. Ieu tembe ka hulu-hulu cenah. Ulah loba omong dia cenah. Nu penting aing daek ngadenge omongan dia cenah. Aing daek ngaji, ieu bukti ngaji aing menang berkat. Geus ulah loba omong meni keneh hadal berkat. Dibuka be curug sangu berkat eta. Begitu sangu dibukakeun bret pareum lampu. Waduh kak cenah pareum lampu kumah daharna ieu. Alah dahar ieu dia. Pareum lampu los cenah. Moal sasa bekana ceuli dia cenah. Pasti kana sungutnya tuh mah.
Nges kira dahar bae. Atuh oh, asih teh mah anteng bae. Jang ngesnya oh ieu posisi daging belah mana? Belawak, belawak bae salah kieu mandaran daging. Ari pamajikanna goreng nasi. Jaku poe salah kieu mah ngegel daging pamajikanna meunang laja. Cek pamajikanna heueuh kanya. Allah mah adil kanya. Kakak nu ngaji, kakak nu menang pahala, kakak mah menang daging, cina kami mah ngaji henteu pahala teu menang ngegel aja. Cek salakina lebok ku dia. Tadi dia mencerewet ngomong bae. Akhirna karena laja nu didahar ku pamajikan mulus beuteung. Cek pamajikanna, waduh Kak, mulus beuteung ieu. Terus hayang ngising. Atuh modal dia ka ditu. Pan poe ka cina anteur, dianteur ku salakina. Begitu datang ke nawang WC, salakina rek parkir, ditarik kerah bajuna. Ulah kajauh. Ya poe kami sieun diuk didinya kumaneh diuk. Eta salakina kieu di lawang WC. Mana lo barengit, mana kebel modolna. Beres modol, neang rek ngisang neangan gayung. Ka cina gayung di mana? Aya di dinya cina sore eureut mandi aing. Eueuh ka cina. Aya. Teu aya ka. Pupar-papar salakina neangan di luar. Horeng eta gayung dipake ngaganti motor, ngaganti oli motor anakna. Dibikeun eta ku salakina. Eta gayung anu aya olian campur bensin teh. Karena jengkel pas salakina. Yah, gayung dibikeun pe gayung ku salakina. Ari pamajikanna husnudzon, bagus sangka ka salaki. Salaki aing radak soleh. Kakarak ngaji setahun sakali ge masuk Allah hayang ngisang kuat disiukeun caina. Disangka cai ku pamajikanna buku oli tolol. Ngaran poek itu ka delapan ka. Eta oli dipake hantem dipake ngisang ku pamajikanna. Handel pakai ngisang. Karena olin dipakai ngisang, teu sadar, renyeng bobogaanana. Atul barang kaluar di WC, cek pamajikanna, "Kak, Kak, sugan kami mah cenah tadi kakak nyieukeun cai eta na gayung. Pan dia mentana ge gayung ka aing cenah." Ari kitu cenah, "Heuh, sugan kami mah cai eta, Kak." Terus orang oli ka, "Oli cenah. Oli ka eta mah cenah jaleueur cenah oli, mana bau bensin ieu cenah." Laju cenah. Laju dipake ngisang ku kami. Terus ieu cenah ayeuna akibatna araratul bobogaan ka cenah. Lainna naon cenah besi tetanus kami mah ieu cenah. Eta salaki ngadenge pamajikan besi tetanus khawatir meureun. Khawatir dasar boga hiji-hijina tetanus sakali pan nganggur urusanana eta. Cek salaki ngomong kieu ka pamajikanna, "Geus ayeuna ulah loba omong, pan sok aya istilah P3 ka teh, pertolongan pertama pada kecelakaan. Wayahna mumpung can ka jero. Dia ka kamar, geura ngadangkak. Engke ku aing disorotan. Nu mana nu tetanusna?" Nurut pamajikanna ka kamar. Disusul ku salakina ka kamar. Begitu disusul eta pamajikan keur ngadangkak. Neangan baterai teu boga. HP eueuh. Aing ngodok kana kantong aya korek jepris. Maklum pan ka ngaran salaki keur panik ieu pan ngadenge tetanus. Eta ngahurunkeun korek bari ngageudeur. Teu sadar eta ngahurunkeun korek deukeuteuing kana bobogan pamajikan. Begitu korek hurung jebung nyamber kahuruan. Atuh geger salame hideung kahuruan. Eta nu keur hadir muludan kaget kabeh nyileuk. Naon teh nu kahuruan? Terminal aing kahuruan. Ngadenge terminal kahuruan ngadadak bubar. Eta nu keur muludan bubar panasaran hayang nyaho terminal anu kahuru kahuruan. Sakitu anu kapihatu mudah-mudah aya manfaatna. Anu leres eta hidayah ti Allah Subhanahu wa taala, anu lepatina ka depan pribados pas 11:30 waktu Indonesia bagian tu tumpukan. Sakitu anu kapihatu akhirul kalam. Ikan hiu warna abu-abu. I love you, Bu. Ikan hiu, ikan teri, ikan tuna, ikan tongkol. Itulah nama ikan-ikan di laut. Sekian Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.